kagoblogan urang teh ya. Leuleuh imah nu sugih, leuleuh imah pejabat, leuleuh kakayaan pejabat, leuleuh kakayaan nu sugih, dongeng teh anggeus sataun, komo sabulan teh anggeus. Ai ciptaan Allah langit nu eueuh tihangan teu pernah didongeng-dongeng, goblok. Ai ciptaan Allah langit aya panon poean teu pernah didongeng-dongeng kaanehanana. Bulan teu pernah didongeng-dongeng, bintang teu pernah didongeng-dongeng. Bumi nu sakieu ngamparna teu pernah didongeng-dongeng. Cuaca nu sakieu berbeda-bedana. Urang di Tangerang lompat ka Bogor rada beda cuaca setik, lompat deui ka Cianjur rada beda deui setik, lompat deui ka Bandung rada beda deui setik, urang ka Pangalengan ka ditu rada beda deui cuacana. Naik ka Garut urang beda deui, ka Cikajang lain deui, ka Samarang lain deui, ka Pameungpeuk ka ditu lain deui. Emang Pameungpeuk di mana? Tuh, tungtung dunia Pameungpeuk. Di Garut aya Pameungpeuk lain deui cuacana, tinggal ngagejeburkeun maneh bae ka ditu. Masya Allah, hanya wali Allah lah anu ngaaheng-aheng ciptaan Allah. Berkat tapakurnya na indah, sieun, cinta, khawatir, pinuh di jero hate. Tawadulah ka Gusti Allah seakan Allah aya di diri. Maka selalu lapor ke Allah dina jam-jam tertentu teu bisa diabaikeun. Sebab naon? Nyana nu nyiptakeun urang, nyana nu nyiptakeun langit, nyana nu nyiptakeun bumi, nyana nu nyiptakeun seluruh langit bumi katut eusina. Sieun amat. Dihayang-hayang urang hirup, wayah payah-payah bae. Diembung-embung urang hirup, wayah hirup-hirup bae. Diembung-embung urang payah, wayah payah mah payah bae. Diembung-embung urang sugih, wayah sugih mah sugih bae. Dihayang-hayang urang sugih, wayah ngagejret mah ngagejret bae. Allah horeng secara mutlak nu ngatur. Teu pernah ku anjeun ditaliti, difikir, ditafakuran. Awalam yanzuru fi malakutis samawati. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Katilu. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard. Apakah walam yanzuru naringali ku mata hate ku parmekah teh dina karatuan langit jeung bumi, kerajaan langit jeung bumi. Saha nu nyieun langit, saha nu nyieun bumi teu pernah ditafakuran ku nyana, teu pernah dipikir. Coba tingali langit. Lamun urang nyaritakeun langit, perjalanan mi'raj da Kangjeng. Kangjeng, langit kahiji aya lawangan, aya nu ngajaga. Naik ka langit kadua aya lawangan, aya nu ngajaga. Langit katilu dan selanjutnya sampai ka Sidratil Muntaha. Eta langit datang ka mustawan, rob-rob datang ka Sidratil Muntaha nang sahanya. Kabeja Jerman nyieun Sidratil Muntaha teh. Kabeja Amerika nyieun mustawan teh. Iya. Kunaon kunyana teu dipikir. Teu dipikir. Kuari tingali langit. Di langit teh, langit sakitu luhurna bangunan Allah. Bigoyi amadin tarawunaha eueuh tihangan. Nu kadeuleu ku urang. Urang mah nyieun kurung manuk bae ge mun eueuh tihangan ngadep. Kurung manuk. Allah nyieun langit eueuh tiang. Atawa aya alaqat ta'allaku fauquhu. Aya tali jang nyantelkeun ka luhur atuh cara turum saji kitu tah. Turum saji talian teudeun ka luhur nempel ngagantung. Kan kahandap eueuh tihangan ka luhur eueuh cacantelan. Ku teger sih. Teu dipikir eta ku orang Amerika, ku Yahudi ku kufar Mekah khusus. Di langit teh aya falak. Masya Allah.
wal qamara qaddarnahu manazil hatta 'ada kal urjunil qadim lasyamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara walal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Masya Allah. Wal qamara qadarna kami geus mastikeun kana perjalanan bulan. Aya manzilah. Hatta ada kal urjunil qadim. Masya Allah. Aya manzilah na tinggal diaji ku urang ilmu palak. Urang nganyahokeun heula bulan-bulanna. Mimitina Maret, April, Mei, Juli, Agustus. Burujun Shimaliun. September, Oktober, November, Desember, Januari, Februari, Burujun Janubiun. Atuh babah hari ngadengekeun. Yaraho kabeh. Jadi kayahokeun us-usna jeung bintang-bintang April, Abhamtun, Ab hartina April, Ham hartina Hamal, Tun to 9, usna 9. April bintang Hamal 9 us. Maisarun, Mai hartina bulan Mei, Saur bintang Saur, Maisar Hun 8 us 8. Terjadi dukun ya. Tuh kan Masya Allah. Abhamtun Maisar Juni Yun jauhun. Yun artinya Juni jauh za Hun us 8. Tinggal diaji. Abhamtun Maisarun Yahun Yusarun Agasun Sabtun Burujun Shimaliun. Tuh Abizun Abangtun Deskonzun Sabsunzun Janjatun Pebdatun Burujun Shimaliun. Burujun Janubiun. Atau tinggal berarti lamun di handap ngaranna garis khatul istiwa, lamun di luhur ngaranna madarul itidal. Aji kurang perjalanan bulan teh jelas. Wal qamara qaddarna moal mislek tiga-tiga acan lantaran kullun fi falaki yasbahun. Percayaan ka perhitungan falak anu jitu melalui manzilah apa percayaan ka tukang ruyat anu manehna teu daekeun ruyat mun teu dibere duit. Pikir kotak sia. Percaya henteu ka tukang ruyat mun teu dibere duit teu ruyat. Ulah seserian sia. Ye, sok sambarangan. Parangsana. Ayo sia. Komo lamun kukuda dicaritakeun ka keroditan negara di zaman kamari keur beda-beda. Ngan kula bajar memicu propagator. Insyaallah nyaho jasa. Insyaallah nyaho jasa. Aya jelema teu ecreug. Mata kula mah tetep aing mah aing sia mah sia. Aing mah ngaji sia mah henteu. Manya aing ngaji nututkeun ka sia nu teu ngaji. Teger aing mah. Sia nurutan aing teu bunga, sia teu nurutan aing moal bendi. Aing mah aing deuk ka Allah, aing sia mah sapira deuk ka duit. Aing mah deuk ka Allah, aing sia mah aya di organisasi deuk ka duit. Aing sia mah aya di partai deuk ka duit. Aing sia mah aya di pemerintah deuk ka duit. Aing mah deuk ka Allah, atuh ulang haru-haru aing. Aing mah ka neraka moal ka surga aing mah jelas. Kan sombong amat atuh aing teh sombong kitu mah kumaha deui. Ye. Tungtung nama. Tiba kerja itu wal qamara qadarna. Aja tuh. Sabaraha profesor anu menang hadiah di dunia di zaman Imam Ghazali datang ke zaman SBY dunia deuleu. Tinggali profesor di Turki, tinggali di Baghdad, tinggali di Iran. Anu menang masternya penghargaan di negarana dengan menyampaikan ayat wal qamara qaddarnahu manazil hatta ada kal urjunil qadim. Dengan kepastian wa kullun fi falaki yasbahun, dihitung melalui ilmu astronomi menghasilkan sekian derajatnya sekian dari perhitungan tersebut. Ulah neuleuh di negara urang atuh nanaonan urang mah bener di salah-salah nu salah di bener-bener.
Ye, lain bener-bener sih. Masya Allah. Ngan atuh antepkeun kula mah kula nya namanya sebab kula mah ngaji. Aing mah yakin ku ilmu. Sia mah lain deuk ka Allah, man. Aing lamun teu nuturkeun di NU cilaka ieu aing demi NU. Geus salah bener ku baca NU ge heula. Waya bener-benerkeun ku aing. Waya salah sebab aing mah di jina, tapi aing aya di dinya. Kumaha sih sia ngomong? Kultur aing NU, praktis tidak. Kunaon cenah kieu henteu? Atuh teh ku aing. Sebab aing jeung sahabaturna atuh di NU. Maju. Nek saha? Aing lempeng bae, nyana embung diajak lempeng. Ya, cenah kieu ulah sok kitu. Aing mah da kitu bae. Sok geura. Pemilihan pilgub. Di Serang milih ieu, di Tangerang milih ieu. Kepala-kepalana NU teh jualan. Nanya organisasi NU kos kitu. NU mah organisasi sosial keagamaan. Lamun endek satukan suara tuh minimal saprovinsi. Ieu mah kota kaditu, kabupaten kadieu. Serang jeung serang-serang mah kaditu. Rangkas betung. Teu puguh NU. Mana nu jadi hulu atuh. Kitu kene. Pilpres. Teu jelas. Atuh batak naon sih musyawarahkeun jeung syaitonir rajim. Eta cacakan eta organisasi sosial keagamaan kos gitu. Kitu-kitu ge imah aing eta tetep. Sebab aing deh kulturna NU kajen ku kumaha ge. NU ngembangkeun kunut, aing panggeulana kunut. Kultur teh kul NU teh nita usoli, aing mah gandeng usoli usoli. Datang kana teh usoli hae sia, usoli heula. Ge cenah usoli mah lain salat, tetep usolian geus sia. Usoli. 3 kali. Usoli. Jadi was-was. Aduh, Masya Allah. Tahlil. Itu emang itu pegawaian orang. Kultur orang eta. Ilu praktis sahabatur. Dan jualan. Embung. Dulu Ki Hasyim Astarina. Hebat. Lain lalagaan nama. Dulu nu kuarina. Ada kumaha imah urang jandelaan tapi kentengna geus raragagan ieu teh kudu dioperasi kudu direparasi kudu dibenerkeun jandelaan lawangan kentengan tinggal rangkana doang imah kos momongon berarti itu tetep bae imah urang kudu diaku ku urang NU tuh asal geus berpolitik ilu ke arus politik. Kos gitulah kayak. Tapi lumayan. Ngan wayah nu bener tuturkeun. Henteu. Kula teh. Bener tuturkeun. Hebat NU. Henteu bener, jore NU. Teu bisa henteu lamun masuk ke NU mah nyebut jore NU. Embungeun kudu bagus bae. NU teh keur jore. Saha? Ieu mah ahli sunnah wal jamaah. NU na ahli sunnah wal jamaah jelema-jelema tapi eta teu bener. Ulah deuleu etana. NU na bae. Teu bisa, aing mah deuk ka Allah, lain deuk ka NU. Deuk ka Allah, lain deuk ka Golkar, deuk ka Allah. Bener-benerkeun, salah-salahkeun. Saha penasehat atuh eta jadi kos karari itu. Wayah pilgub kuari, dengekeun coba ge, coba. Kayak sakedeung deui bangkal maruncul geura. Coba NU kota bakalna KWH apa Karano? Coba geura ge NU kabupaten bakal ka mana? Bakal ka ge. Jualan nya nama jualan. Tak aing tersebut kos gitu. Ya Allah. Kitu kene Pak Bruyat. Moal dicaritakeun jerona kajeum sakitu beh heulanan. Jerona masyaallah. Orang NU sorangan gitu nyaho. Kula insyaallah nyaho. Insyaallah moal pati-pati ngawuduk lamun teu.
Mantap kuari akur set. Eueuh jelema eta. Ye, parangsal. Teh, kecuali dek yen eksesnya tuh lain deh. Itu kos gitulah. Teu nyadar. Nu dihandap teh teu nyadar. Kajen emang sakitu kaayaanana. Ja urang geus nembongkeun, ieu. Geus ayo sabodo sia mah dek milu dek kajen. Ayo. Boh. Loba nu nyebutkeun kieu ci kudu kodok deui. Teu dilawan bae wae. Mun dilawan menang ai. Beneran lain lalagaan. Menang kula. Insyaallah menang jasa. Ngan hawa nafsu banyak hawa nafsu dilawan ku hawa nafsu. Masing-masing ke di hadapan Allah. Ye, emang kumaha? Ye. Eta ngaji nafsu mah kos kadar itu bae, kabeh ge urat be kalaluar. Ya Allah, urang titah tawadu ka Allah. Pakai keyakinan masing-masing, yakin dina realna. Hayu ge. Masya Allah. Tah, ieu titah tafakur neuleuh ku mata hate kerajaan langit. Panjang urang mun nyaritakeun tentang ilmu falak, wa kullum fi falaki yasbun, geser bae saeutik kiamat. Sebab ayat da wal qamara qaddarnahu manazila. Tinggal urang make manzilah. Aduh, kajahokeun manzilah di kitabna. Ulubek, Uzbekistan, jago palak. Turun ke Indonesia, etalah jadi Syekh Mansur Ki Mansur. Nah ieu mah keur carita ternaon kitu ngaranna ilmu palak pohara jasa. Adapun negara sesuai jeung hadis kudu make ru'yat ngan syarat ru'yatna jelas. Kudu hisban. Syahadah hisban. Nuru'yat hisban teh karena Allah ulaya unsur-unsurana. Ulaya unsur-unsurana karena Allah. Rumurna lamun dicaritakeun kunaon nu ieu dipake nu ieu henteu. Kunaon nu ieu teu dipake padahal jago. Henteu. Kula geus nanya ka sababaraha nu sok ru'yat di zaman Papi, sababaraha ru'yat di ban Ki Izudin. Kunaon teu dipake wallahu a'lam padahal kula siap jasa tapi teu dipake. Nyana nu ahli ru'yat nu nyahueun kana bulan kumaha dan lain sebagainya teu dipake. Aya unsur naon atuh ieu? Aya unsur naon kula kan deuk ibadah. Nanya berangkat emang kula teu berangkat. Berangkat nanyakeun coba ka ahli ru'yat nu baheula aja aya keneh. Tanya ku kula, henteu pernah didatangan cak nyana. Sugan atuh gusulkeun kula, ngusulkeun deuk milu bagian henteu teu dibeket. Sama sekali. Oh, berarti aya unsur lain atuh gos kieu mah. Nu ahli baheula sok ru'yat teu dipake sama sekali. Nyana bae. Geus teruji encan sih nu ku hari. Ieu kan baheula dipake nasional baheula. Nu geus aya keneh nu jelas teu dipake, nu itu teu dipake. Iyalah, ieu mah keur carita. Oh, berarti aya unsur-unsur geus teu make. Aya unsur-unsur. Pasti berbeda bae. Ongko deuk ru'yat keputusanna. Ongko geus nyaritakeun ti heula. Otak pasang otak pasang otak. Deh. Lamun ngomong ru'yat ulah nyaritakeun kira-kira hari anu atuh ulah ru'yat bae engke. Ieu mah ru'yat ongko nyaritakeun ongko kan ieu. Ye. Ieu kan anu geus manggang kotok teu jadi. Dibatalkeun. Aya nu geus takbir taraweh deui. Negara kumaha ieu negara? Negara teh kumaha? Ngeputuskeun ru'yat baca sakedeung magrib teh ulah datang ka kaisaan. Nah, ieu kan ieu urang lamun nyaritakeun kos kitu urang aja jeleh negara tungtung nama saha tah di jerona kan NU. Mun deuk dicaritakeun aya naon sih deui kos sampai kos kitu ja baheula mah henteu. Kurang kumaha baheula? Aya naon sih? Pasti kan aya unsur-unsur. Nuturkeun urang kana kos kitu jang diri kula tating. Teu hayang. Jang sia lolos pas sia bae. Dia sia memang meujeuh nakara itu ge.
Ieu teh naon cenah kiai ngaji? Pan ieu tadi deuleu awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard. Teu mikir urang Mekah teh, deuleu kerajaan langit. Di langit teh aya matahari, boga perjalanan sendiri wa kullun fi falaki yasbaun. Di langit teh aya bulan, bulan teh ngabogaan falak wa kullun fi falaki yasbaun. Di langit teh aya mustari, mustari teh ngabogaan falak kullun fi falaki yasbaun. Di langit teh aya zahra, zahra teh ngabogaan falak wa kullun fi falaki yasbaun. Ya Allah ya Rabbi, dan bintang-bintang lain syamsun zahra mirihu patuzahali. Aya zuhal, aya miri dan lain-lain sebagainya. Ngabogaan palaknya na teh. Urang lamun deuleu di ilmu bumi. Kariwat kan gitu tah. Atuh henteu meunang sakariwat-kariwatna. Eta teh palak teh urang nurutan. Lah cenah eta mah kos kitu teh urang nurutan. Set. Di deuleu urang ku dosen urang. Ini dapat siapa ini? Ini dapat taji pendek. Sudah keluar kamu. Ini palak apa ini mah? Ini mah palak jarum karung. Itu menang sambarang. Datang coet bae aya perjalananna ieu bumi mudawar cek ahli palak buleud. Padahal mah cek ahli adab lain. Wal arda farasnaha. Bumi ku kaula diamparkeun. Ngampar berarti. Tapi menurut ahli falak mudawar bulet. Kok perbedaan? Satukeun ku urang gerage. Lantaran antara bahasa wal adha farasna fani'mal mahidun jeung ahli falak moal beda akur. Ja falak ge ti Kangjeng Nabi keneh. Sahabat masa berbeda. Satukeun. Tek. Ieulah cara nyatukeun moal mah sajam 2 jam. Daon atuh ieu ai bumi wal adha farasna. Langit gitu keneh. Tetapi menurut ilmu falak kok bulet, mudawar. Jeung aya poros-porosna. Nah, iyalah perhitungan falak. Menang saha eta? Menang Allah. Di langit aya sabaraha triliun bintang ngabogaan poros sarua. Tapakuran nang nyeun saha eta? Dongeng Amerika reka Apollo, dongeng doang. Bener apa henteu wallahu alam. Sampai saiki ya urana. Kita. Anak tah wong yang ke Apollo konon. Ada yang bawa iku apa namanya benda dari boten. Tidak ada. Malah jadi para lain di luhur. Apakah ka mana eta? Lamun dibejakeun ku para wali Allah nyahoeun ngan moal diterima. Wali Allah nyahoeun eta ka mana nyahoeun insyaallah nyahoeun. Ngan moal diterima sebab wali melalui kasyaf, nyana kan melalui perhitungan spesifik. Antara kasyaf jeung perhitungan berbeda kecuali nyanana nu boga lalakon. Ya ka dieu. Tah, trek mantep Armstrong asup Islam. Ngobrol nyana jeung nu kasyaf ketika nyana ngadenge suara azan lain di langit berarti. Kedahsyatan suara manusia, satarik-tarik deh suara manusia, eta teh ngabogaan sabaraha kitu garana populasi kekuatanana paling ge meureunana, frekuensina paling ge meureunana 1 kilo atuh tapi ieu geus aya di mana? Kadenge suara adzan di mana sebetulnya saya? Ketika nyana menyatakan masuk Islam, teu meunang muncul di permukaan. Sarua jeung Muhammad Ali, sarua jeung Mike Tyson, sarua jeung sederetan kuari adina George Bush asup Islam. Ndek kumaha coba. Enggeus teu meunang kuari. Teu meunang kuari teh ngomong sama sekali. Anak nu paling gede asup Islam. Aya naon meureun di Amerika aya asup Islam kitu atuh. Gereja geus sabaraha nu dijadikeun masjid. Masyaallah. Maha kawasa Allah. Meureun aya wali-wali Allah. Anu dakwah terus bae. Di Amerika asup Islam. Di Indonesia harus Kristen. Gusti Allah nu agung hidayah dicabut-cabut ku Gusti Allah, diterap-terap ku Gusti Allah. Dele awalam yanzuru fi malakutis samawati wal abe maneh tunduk ka penciptana nang sangeun langit, sabar lapis langit. Aya matahari, aya bulan, aya bintang. Matahari di langit sabaraha, bulan di langit sabaraha, dan bintang-bintang tersebut di langit sabaraha.
lamun urang nyaritakeun sapoe-poena aya malaikat anu ngagegeh, saminggu-samingguna aya malaikat nu ngagegeh. Kuari tanggal 1 Muharram malaikatna saha apa ieu teh? Dap. Minggu ieu saha, bulan ieu saha, di tahun ieu saha rajana malaikat anu ngagegehna. Per jam-jamna diketahui ku malaikat perjalanan matahari dan bulan. Mantak urang lamun deuk nyeun wapak poe naon ieu? Wapak naon ieu? Neukna wapak bab mahbubah. Pelet. Berarti kan urang kudu neangan bintang Zahra. Jam sabaraha munculna bintang Zahra poe ieu? Jam sakean malejakeun sapoe kan tarulis ku sia. Kudu pamit heula urang ka malaikat rajana nu sataun ieu di bulan ieu jeung di minggu ieu jeung di poe ieu. Pamit heula, mohon abdi erek ngadamel ieu ka malaikat nu itu ngaranna aya. Nu bulan ieu ngaranna aya, malaikat na ngaranna aya. Minggu ieu, poe ieu nu ngagegeh malaikat na ngaran eta. Urang minta abdi bade ngadamel ieu nyuhunkeun. Sebab nyana nu ngajagaanana. Geus lapor tah kana boga kaum sahibul wilayah ngaranna. Lain kudu disogo ku kieu lain. Emangna urang meja ieu sakean, meja ieu sakean, meja ieu sakean. Beuh, boro-boro birokrasina naon haji bae ge. Meja ieu sakean, meja ieu sakean, hancurna Indonesia. Kos kitu haji bae ge atuh nu kumaha gitu. Nah, malaikat lain lapor dengan tata cara bacalah ieu engke nyana nyaho. Bacalah ieu engke nyana nyaho. Oh, berarti urang inget. Mangga cek malaikat teh. Dah ditulis ku urang bintang Zahrona tah poe ieu teh jam sabaraha munculna. Didinya lah mulai nulisna set. Jadikeun wapak. Pake ku Haji Pendi. Beuh. Diudag-udag ujian aku awewe. Diudag-udag mawa parang. Awas ya, awas ya, awas ya. Ayo, ada kemana ya, ha? Sia cak aja pede lain laku aing jadi kos kieu. Laporan ka kula. Ki, pan ieu salah teh dong. Tah mah watek. Watek mah ngaji geus bisa teh mah pake kablu ku jelema. Watek jadi geus moal bisa diwapakan ka maka kieu. Awalam yanzur. Apakah ente pernah neuleuh? Naon atuh teh deuleuh teh mikir ahli Mekah teh. Dadaka bangkawarah, Masya Allah karim. Kitu kene bumi. Wal arda farashna. Masya Allah. Diamparkan ku Gusti Allah nu kanyahoan ku urang aya 5 benua. Asia, Amerika, Afrika, Australia, Eropa. Masya Allah, ieu negara pohara jasa. Pikir atuh. Tapakuran nang sanyeun di tanah negara. Urang mah kuari lain nyieun kuari mah aya laut urung. Lain nyieun tah mangkos kitu mah diurung da geus di laut-laut deui, laut keneh. Tah ieu basmi urung urang. Gunung diratakeun, laut diurung asal geus kos kitu tunggu kehancuran negara. Paku bumi zahir gunung. Paku bumi secara zahir gunung. Nomor kedua tangkal kayu. Nomor katilu wahangan. Eta paku bumi. Paku bumi secara batin adalah wali Allah. Para solihin. Eta adalah paku-paku bumi. Aya paku bumi secara zahir doang. Oh paku bumi secara batin. Rungkad kajen kukumaha kenyan. Rungkad baik. Rungkad Garut. Garut eta kapan pegunungan? Masa sih aya tsunami di gunung? Urang nyaritakeun tsunami Aceh ka harti. Urang lamun nyaritakeun tsunami Pangandaran ka harti. Lantaran bisa diteliti. Oh, ieu teh belah bumi. Loh, sadaek-daek sia terjadilah tsunami. Hek sadaek-daek sia. Cak Allah, lain Garut disunamikeun ngomong naon sia? Ayo, teliti ku sia. Hujan teu sabaraha gede. Nyarincik 2 poe 2 peting di Garut, lain pemandangan awal, lain anyar. Terbiasa di Garut.
Aju sakit hujan letik tapi cai gede, cai menang di mana? Ngaborolo menang di mana teh cai? Awalnya jam 9 jam 10 aya suara. Speaker cak urang dieu kadengena belah ditu, cak urang ditu kadengena belah dieu. Kumaha teh suara speaker? Dulur, sakedeung deui bakal aya banjir sing harade. Kaluarnya na banjir di mana caknya na? Ya hujan ge leutik asup deui ka jero. Eta suara speaker cak urang dieu kadengena belah ditu, cak urang belah ditu kadengena belah dieu, tapi teh suara aya. Di ditu aya, di dieu aya dulur sakedeung deui bakal banjir. Kalaluar cenah ge kolot-kolot mah komo cenah ye. Banjir di mana jeung ngerelek kieu Cimanuk lah, moal banjir asup deui. Sampai banjir murudul cai di mana? Maha kawasa Allah. Tapakuran gerage. Lantaran naon? Lantaran pakuna meureun indit. Pakuna dicoplokan indit. Sing hade paku secara zahir, aya paku secara batin. Paku zahir dirarusak, gunung dirusak, tangkal kayu ditebangan. Wahangan-wahangan dipersempit. Eta paku bumi nu geus kitu ngaran. Paku bumi zahir bae geus dirusak, paku bumi batin rarusak wari. Ieu nu paling dahsyat paku bumi batin. Anu penting batur mahararuda RS dan nama huda neuleuh alam napakuran alam napakuran makhluk anu nyambung ka Gusti Allah terus per detik per menit eta lah paku bumi secara zahir secara batin. Mana ku ari pakuna aya udang ti penting neuleuh bola kiai neuleuh bola kiai tak jam 12 abdi saha abdi ye sih ya gede ye berjamaah di dia kiai kan berjamaah nonton bola goblok di lembur sia eta pos kitu ya Allah awalam yanzuru fi malakut samawati dalam keanehan manusia jeung kagoblogan manusia cak Imam Ghazali. Lamun aya jelema diajak ka imah nu sugih. Lamun aya jelema diajak ka imah pejabat tinggi. Nyana tercengang neuleuh bangunanana. Beuh. Eta bangunanku gede beuh. Eta bangunanku indah beuh. Eta bangunanku antik tihangna ge nang niru di mana. Masyaallah jandelana potongan mana. Ieu modena menang ti mana. Bo eta naon kitu ngaranna marmerna menang meuli ti mana dihias di sisina make hiasan-hiasan anu luar biasa geus puguh patamanan mah masyaallah sing kerelek cai aya lawukan di dinya teh nyiptakeun gunung-gunung jeung leuweung-leuweung pohara jelema kampung jelema susah dibawa ka imah nu sugih dongeng nage moal anggeus sataun. Moal anggeus sataun nya bawa aing diajak ka imah pejabat aing. Gimana ge? Dongeng. Aya kiai di imah diajak ka imah atut bae dongengna teh anggeus sabulan. Emang aing teh nyaho tuh nyaho. Moal nyeleuk ka dia aing. Eueuh aya teh. Diajak ka imah atut dongeng eta anggeus sabulan bo eta imah bo eta pelataran bo eta taman bo eta bae sabulan teh anggeus kakara ka imah Ratu Kaus ya. Masyaallah diajak deui ka imah menteri pohara encan ka imah presiden geus gideug-gideug nyana kiai bae ge dongengna teh angga sabulan diajak anu sugih encan nyaritakeun soal mobilna mobil carry aya mobil angkot aya mobil kijang aya Fortuner ambalaya teh dianggap mobil kudu sugih mah kos kitu nu dianggap sugih teh ti mimiti BMW kemudian Mercy baby band kemudian Lexus kemudian kabelah dituna mobil anu urang teu nyaho ngaranna Ututur nanti nyaho, bangsa Ferrari orang menyaho ngaran teh nyaho rupa. Atuh orang malah mau naik mobil geset mobil jore amat panjang, pugu eta nu mahal.
Itu jore amat potongannya ceknya mahal. Non gitu kos gitu amat teu nyeunah teh kos itu jore. Eta nu mahal sia mah teu nyaho. Aduh, baru-baru jeung batur jeung si eta ge kula leuleumpang teu nyaho naonnya namanya. Atuh kan kulana bae api-api kula ge biasa bae. Maksudna sarua teu nyaho lah. Urang lamun liwat teh ka Bandung aya sabaraha eta mobil kitu termewah di Indonesia. Paling manggih hiji, paling manggih dua, Masya Allah kari. Eta mobil-mobil mewah. Dongeng nage dongeng nabo di imah anu mobilna, imahna, pelataranana dan lain-lain seperti angge sabulan. Kagoblogan urang teh ya. Neule imah nu sugih, neule imah pejabat, neule kakayaan pejabat, neule kakayaan nu sugih. Dongeng teh anggeus sataun, komo sabulan teh anggeus. Ai ciptaan Allah langit nu eueuh tihangan teu pernah didongeng-dongeng, goblok. Ai ciptaan Allah langit aya panon poean teu pernah didongeng-dongeng kaanehanana. Bulan teu pernah didongeng-dongeng, bintang teu pernah didongeng-dongeng. Bumi nu sakieu ngamparna teu pernah didongeng-dongeng. Cuaca nu sakieu berbeda-bedana. Urang di Tangerang lompat ka Bogor rada beda cuaca setik, lompat deui ka Cianjur rada beda deui setik, lompat deui ka Bandung rada beda deui setik, urang ka Pangalengan ka ditu rada beda deui cuacana. Naik ka Garut urang beda deui, ka Cikajang lain deui, ka Samarang lain deui, ka Pameungpeuk ka ditu lain deui. Emang Pameungpeuk di mana? Tuh tungtung dunia Pameungpeuk. Di Garut aya Pameungpeuk lain deui cuacana, tinggal ngagejeburkeun maneh bae ka ditu. Lain deui. Ieu keur carita di Indonesia, urang nyaba kuari. Nyaba urang ka Uzbekistan lain deui, tiris, nyaba ka Iran usim tiris da salju lain deui. Nyaba urang ka Baghdad, nyaba ka Yordania, beda-beda. Nang nyiptakeun sako teu pernah didongeng-dongeng di jero hate minimal. Maha kawasa Allah. Asup ka imah atut kiai dongeng kabeh. Tapi langit teu pernah ditafakuran ku urang. Kiai goblok. Kiai tolol. Tuh, saya bangun nari leuka dia ulah. Tuh. Masya Allah. Hanya wali Allah lah anu ngaaheng-aheng ciptaan Allah. Berkat tafakurnya nak indah, sieun, cinta, khawatir, pinuh di jero hate. Tawadulah ka Gusti Allah seakan Allah aya di dirina. Maka selalu lapor ka Allah dina jam-jam tertentu teu bisa diabaikeun. Sebab naon? Nyana nu nyiptakeun urang, nyana nu nyiptakeun langit, nyana nu nyiptakeun bumi, nyana nu nyiptakeun seluruh langit bumi katut eusina. Sieun amat. Dihayang-hayang urang hirup, wayah payah-payah bae. Diembung-embung urang hirup, wayah hirup-hirup bae. Diembung-embung urang payah, wayah payah mah payah bae. Diembung-embung urang sugih, wayah sugih mah sugih bae. Dihayang-hayang urang sugih, wayah ngagejret mah ngagejret bae. Allah horeng secara mutlak nu ngatur. Teu pernah ku anjeun ditaliti, difikir, ditafakuran. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal wa ma khalaqallahu min syai'. Jeung sesuatu anu diciptakeun ku Allah teu pernah didiri ku anjeun. Teu pernah dinazru, teu pernah dipikir dengan hati. Tuh gunung khalaqallah, tuh laut khalaqallah, tuh binatang-binatang ti mimiti reungit nu leutik, tuba nu leutik, sireum nu leutik, datang ka cangkas nu rada gede, datang ka siraru nu rada gede, naik datang ka manuk peking maninin rada gede, naik deui ka manuk toed anu toed-toedan, naik deui ka manuk jaket trot, naik deui ka manuk beo anu ngoceh bae cara si eta, naik deui terus. Pernah ditafakuran kurang, Masya Allah ciptaan Allah. Atun di kumaha tafakur mantap. Bumi, langit, tuh gunung, tuh laut, di jero laut aya sabaraha ribu hewan. Jenisna sabaraha ratus.
hirup melalui laut. Aya sabaraha juta manusia anu mun teu boga duit sakadar ka laut mancing set langsung diangkat benang kakap jual babarieun jasa. Oh ieu mah usim rajungan. Nah nyokot dari itu kotek tangat jual. Oh ieu mah usim cumi set neang rajungan neangan itu nan jaring dat cumi. Masya Allah aju aya tanda-tandana deui. Lantaran di jero laut ti horeganan aya jalan cai anu dibawa ku angin. Lamun nu teh nyahoeun pugu lauk di ditu urang mancing di dieu. Pan belon eta. Batur mah menang deui nya mah cenah laut loba laukan jauh hiji-hiji acan. Atuh teh nyaho lebah. Atuh di laut ge sarua bae aya jalana keur ka dari itu lauk teh lantaran caina keur ka ditu diatur ku jalan caina melalui angin engke ka ditu engke ka dieu ka ditu lauk nuturkeun jalan cai nu aya di laut. Maha kawasa Allah nganyahokeun kos kitu lagi moal mahi sabulan. Atuh mahi kunaon si jelema ka dari itu laukna aya di ditu. Kunaon si ka dari itu laukna aya di ditu. Henteu angger sebab kumaha angin. Masya Allah kan. Kos kitulah tafakuran gerage tafakuran. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal wa ma khalaqallahu min syai. Tafakuran. Lamun ahli Mekah, Yahudi musyrikin, kufar Mekah, napakuran penciptaan langit, penciptaan bumi, niscaya bakal nyawa nu ciptakeun ana pasti Allah. Lamun geus percaya nu ciptakeun ana Allah ngutus Kanjeng Nabi Muhammad diutus sebagai rasul, nyana bakal iman. Rasul dibere mujizat, dibere Al-Qur'an, bakal iman. Kulantaran ngeunah teu napakuran eta, teu percaya ka Kangjeng diangkat jadi rasul, teu percaya Quran sebagai mujizat, kafir saneng-neng. Nyin kapal, nyin polo bisa, tapi teu nyahoeun ka pencipta nu asli. Muliaan urang. Urang mah nyin bala-bala ge atah mah lulu. Tapi nyaho ka pangeran. Nyaho ka pangeran. Ini bala-bala buatan si eta atah. Tapi nyahoeun ka pangeran nya. Geus kulantaran nyaho ka pangeran, emang atah ku Allah meureun geus diatahkeun. Sedap asana kana hate. Jahe, Masya Allah. Ngeunaheun. Ji lamun geus wau ka Allah ngeunaheun. Kurang dahar disuguhan ku pamajikan. Beu asin amat bebeja ka pamajikan. Ieu mah uyana asli meureunana. Meureun gerak Allah kos ki situ. Moal bisa naon? Masya Allah. Ngeunaheun jasa. Ieu sayur eta kurang uyah. Uyana ge geus BCM cenah teh aya uyah deui geus aya bae geus ti Allah na urang sakitu. Ya Allah. Masya Allah. Urang nanyakeun emang eueuh lauk ti Allah na eueuh sebab kakak teu mere duit. Ya Allah. Ya Allah. Anu sulit nikmat nu aya. Sapira urang hirup nungguan paeh. Adapun cara-cara urang hirup ieu teh keur dicoba ku Allah, dicoba dibere dunia, dicoba dicabut dunia, coba ngagibeg tah henteu. Dicoba dibere sehat, ke dicoba deui dibere gering. Sia keur sehat ka aing kumaha, sia keur gering ka aing kumaha. Hanya dicoba, ja aing keneh pangeran, aing nu mere sehat, aing nu mere gering. Coba sia ketika sehat ka mana sia ngawujur, ketika gering ka mana sia sujud. Nang aing keneh aing menyoba. Tah nu mantak loba kiai leupas ti dinya, acak-acakan. Kakarak diambean ku lurah bae ge, beuh tulak cangkengna geus di dieu. Beng camat geus di dieu, jeung bupati mah tulak cangkeng di dieu. Dunia asa nu aing. Delekeun moal kebal deui tah kiai tah. Nang Allah sing hades ya dititipan ilmu. Ulah dicampur adukeun beuteung sia. Beuteung sia ulah dicampur adukeun sia mah boga ilmu. Al-Qur'an aya di otak sia, tafsir aya di otak sia, fikih aya di otak sia. Ku atuh akur jeung nu sakola sih. Nu sakola mah kapan eta mah eueuh tafsiran di dieuna. Eueuh pikihan di dieuna. Atuh nya nama ore koros. Atuh sia kunaon nutur-nutur ore koros. Kudu berbeda atuh. Mantak kiai asup ka Golkar, tunggu tanggal main. Kuari tinggal ambek-ambekan bae. Keur mah ambekannya na.
ambek-ambekan wae. Goblok sia rek ngaraji ka aing. Tolol sia. Kunaon aing teh didengekeun ku sia. Masyarakat kitu-kitu teu ngajawab. Jadi mah teu hayang ngaji ka sia. Nggih. Ayo. Ngaji ka dia. Ya aing bisa ngaji kos kitu ieu. Embungeun masyarakat. Ngaji naon sia di aing aya. Ayo. Lain masalah ngajina. Sia waktu dibere ku bupati aing teh dibere. Masyarakat tidak ada kesamaan. Coba lamun babareng mandi di bupati 10 juta. Tajang sia ieu jeung aing. Atuh cenah ge daekeun jeung komplotanana mah. Bener teu bener ge kitu bae pokona mah tah. Amruk. Deulekeun jang contok. Lain benduk urang mah KMT anu encan asup Golkar sing hade sakitu doang. Sing hade sakitu doang diancam deuleu tuh geus asup. Runtukna deuleu ku sia. Deuleu. Sia mah teh dikitu-kitu pan teu buncilak sia mah. Bangun hare-hare bae lah ki uci ieu kitu bae pan sia mah. Rurun aing hook jasa di otak anjeun aya tafsir, di otak ente aya fikih, di otak ente aya hadis. Kudu ulah dijual ka Golkar, ulah dijual ka partai, ulah dijual ka organisasi. Moal kebel urang hirup bakal menghadap Allah. Enteng jual melalui partai paling boga motor kan? Saeuti dunia tapi di akhirat engke urang ngomongna kumaha. Jan teu susah-susah teuing jajang dahar jeung yang nyeun mah aya. Tapi eta mah kan hawa nafsu. Berarti sia makin dikiaikeun makin gede nafsu sia kana dunia. Ye, parang sana kumaha meureunana. Geus ulah sok iluan ka Golkar ulah, geus ulah. Cenah kurang mah eukeur kiai. Eureun. Aya teh duit teh kadiekeun. Beneran kalau mal bere. Hook ge saya dunia keur acak-acakan kieu. Haji urang milu acak-acakan masyaallah karim, masyaallah. Kajeut. Urang ulah kukumaha, ya mah kurang makan keur ngaji doang di lapangan mah teu teu kukumaha ku lagi. Apakah kula ka Kiai Golkar Haji Bendu atuh henteu. Sugan, awas aing mah bungsu salaman sama Golkar henteu. Malah mah dipentak ade duitna. Ieu kan urang nu lempeng set di lapangan atuh masing-masing. Ngan sugan kabuka hate jaheuh, masyaallah. Nikmat ngajar, nikmat magahan, nikmat ibadah lantaran kahijab ku pohon beringin. Hijab akbar. Iya tuh di daerah Sepatan, mau dibejakeun ngaranna aya kiai hebat jasa. Ngajina bisa kemudian gitu geus mau tapi gajina bisa ngomongna bisa asup ya ka Golkar masyarakat bunga haji atuh kuari ge sarua tah aya hirup keneh kuari moal bejakeun ngaran ya sia wauh pan sanajan aing jauh kan neuleuh aing memantau maka ya ya Allah ya Rabbi tapakuran geurah hai kupar Mekah kunaon sih teu tapakur kunaon sih teu deuleu ku mata hate tentang keraton langit bumi kerajaan langit bumi jeung ciptaan-ciptaan Allah jadikeun sebagai dalil jadilah dalil aya langit dalil bahwa aya anu nyiptakeun langit saha nu nyiptakeunana Allah aya bumi berarti aya nu nyiptakeunana. Saha nu nyiptakeunana? Allah. Kok bisa kos kitu sih? Ieu. Al-alam mutaghayyirun wa kullu mutaghayyir hadis yuntiju al-alam hadis. Alam berubah, setiap nu berubah anyar, natijana alam anyar. Tuh. Geus wa kullu hadisin lahu soli setiap nu anyar aya anu ngadamel. Nah, nu ngadamel teangan ku ente geura ge ka meunah pasti aslina Allah. Eta secara singkat. Lamun ku urang dirinci melalui ilmu mantek panjang.
alam ulah waka ka langit jeung eusina ulah waka ka bumi jeung eusina hiji bentuk kacang bege ieu kacang anyar nu mantak anyar tata dina mah eueuh ku ari aya setiap anu aya tata dina eueuh berarti anyar geus kulantaran anyar nyana teh kudu tahayuz artina tahayuz aya menggon kulantaran menggon ngabutuhkeun zaman ngabutuhkeun kana tempat hiji kacang kudu butuh jang cicing segede kacang tempat ngaranna urang butuh jang cicing segede urang tempat ngaranna setiap anu ngabutuhkeun tempat berarti anyar ketika nyana ngabutuhkeun tempat berarti aya masa setiap anu kakurung ku masa ngaranna anyar langit aya tempatna jeung aya masana anyar bumi aya tempatna jeung aya masana anyar sebab tata dina alam kuari aya al wujud ba'dal adam sebenarnya mah geus ieu teh kuari jadi dalil kana ayana Allah mah teu katerapan ku zaman teu katerapan ku tempat sebab Allah mah mukhalafah lil hawadis mulai urang rada nyanyayan oh iya dihesekeun deui datang ka nu kula ge teu ngarti pembagian tentang nu maujud teh kabagi kana jisim teh artina nu murokab aya anu latif nu latif teh anu bigeri jismin henteu murokab disebut basit nah eta langke urang mun nyaritakeun kos kitu di ilmu makulat geus atuh kuari mah kabagi aya johar pirid aya johar murokab engke aya arod geus aya johar maqama binafsi aya arod maqama bigairihi engke kabagi tasat mulai tak kula ge geus buyang ge kula ge geus buyang atuh kumaha ente geus kitu tah eta geus nyaritakeun maujudat mumkinat ngaranna nu mantap ieu disebutna ayatut tamkiniyah disebutna kos kitu tah ayatul kauniyah disebut takos gitu ieu ayat teh urang lamun nyaritakeun ayat ditafsir wa hadhil ayat ayatul kauniyah berarti bisa ke dalil ya ieu nu kos kieu ngaranna ya ieu ayat kauniyah nu kos kieu ngaranna eta pembagian model nu tadi eta lah urang kudu siap munazarah ngaji heula fan munazarah kudu siap mantek ngaji heula palu-palu bangsara gaji kos kitu ayo dia setur kumaha engke kan urang munazorohan tina al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis eta teh pokona doang kablah dituna ieu nu mantak di ngaranan nu mantak di mutaghayyir naon nu mantak hadis naon ku urang dirinci kana tahayyuzna ngabutuhkeun kana tempat jeung zamanna nah ieu teh kan kabagi maujud teh makhluk Allah nu aya salian Allah aya anu jisim kos urang murokab aya anu latif malaikat setan jin nya nama latif ulah make maha latif engke maha latif Allah lain tah mukhalafah lil jadi geus malaikat mah kajeun teuing urang aya di bentenganna ge di benteng deui bentenganna di benteng deui nu asup ka dinya kutu sieur jang malaikat mah bisa bae asup jelag setan kitu kae tutupan cenah patona beusi aya setan yeuh itu setan mah datang jelek bae digawean bendi teu lompat nya nama telu empat panjana raja anak beres atuh asup bae ka jenting kumaha ge teu di kota teu di leuweung teu di masjid teu di imah waya datang bae nah engke aya deui setan ngabentuk padahal nafsu urang embung kapanggih jeung setan nafsu urang bakal ngawujud plak nu dipake kasieun ku urang naon pocong bakal ngawujud pocong eta teh tina hayal urang nafsu urang diwujudkeun urang teh mung kapanggih jeung maung diayakeun eta teh nafsu urang dibuktikeun nafsu aya maung di jero kamar urang aya maung aneh maung calana eta teh nafsu urang embung kapanggih jeung maung diayakeun mantap ketika urang embung kana dunia didatang-datangkeun
Tah cenah aing malah embung bae kana dunia beda datang. Atuh moal ya sia embung nalalagaan. Embung nalalagaan nyahoeun atuh mun embung beneran datang. Kos cucurut bae datang. Urangna geus embung. Ingkam. Ketika orang hayang henteu, ketika orang nafsu urang teh keur ka mana? Nafsu urang embung ka page jeung jurig anu kurang dipake ka embung aya. Urang embung jasa ka pagi jeung kos itu aya. Nafsu urang timbul tina nafsu urang. Maka ayalah pendidikan untuk ngebersihan nafsu ngaranna thariqah. Carana hanya guru mursyid anu nyahoeun cara-cara ngabersihan batin urang. Siap henteu siapna tergantung urang. Guruna mah selalu standby aya bae. Dosen anu endek siap mere ilmu batin aya. Setiap saat satungtung dunia can kiamat. Cenah kula mah teu kapanggih-panggih jeung guru mursyid. Tadi pasar Kemis mana ya jeung mursyid? Ya tah bae geus kadinya. Masya Allah. Tah dijerokeun deui. Ya kan tauhid, dalil. Seluruh nu maujud masya Allah bisa pakai dalil ngadalilan Allah. Eta keur carita syariat make ilmu mantek. Lamun urang geus usul ilallah dibalik dalilna. Aya Allah dalilna aya ciptaanana. Dibalik sorangan. Urang mah kuari aya bumi dalil aya anu nyiptakeunana. Geus usul ka Allah sebab Allah na doang nu kadeuleut. Allah teh aya. Dalilna Allah aya ciptaanana. Na eta teh nu kos itu handap keneh. Dibalikeun. Aya ciptaanana dalilna aya Allah. Masya Allah, orang mah aya Allah dalil aya ciptaanana dibalik. Sebab pemikiran jelema nu geus usul ilallah dibalikeun ku Gusti Allah. Sebabnya melalui kasyaf. Kos karena itulah geus urang ulah nyaritakeun luhur-luhur ieu bae pake dalil. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'. Wa anjeun sanyana kalakuan eta sahampir berarti sakedeung di deukeut ayakuna qad yaqtaroba ajaluhum hampir datang kana ajalna. Hei ku parbekah kunaon maneh teh tafakur, kunaon maneh teh henteu mikir-mikir secara qalbu ciptaan-ciptaan Allah anu engke bakal ngadatangkeun kana keyakinan yen nu ciptakeun langit bumi katut esina Allah. Kunaon henteu moal kebal deui maneh bakal paeh. Hayu geura mikir atuh. Pikir atuh ku maneh. Asa iyakuna qad iqtaraba ajaluhum. Sakedeung deui maneh paeh encan mikir-mikir keneh bae ka anu eta. Lamun maneh rangka paeh can mikir fayabutu kufaron. Maneh bakal paeh kupat. Kos kuari bae di Amerika kalalapir para rae, di Inggris kalalapir para rae. Henteu pernah mikirkeun saha nu nyiptakeun langit jeung bumi. Teu kaburu bal kebal sia paeh ka jeung kumaha ge. Asa ayakuna qad qataraba ajalun. Sakedeung deui sia ajal datang. Lamun teu dek mikir hei ku parbekah khususna. Awas paeh anjeun kufar, rugi sia disiksa. Fayamutu kufaron fayasiru ilan nar. Hayu gegeran pikir. Abeh maneh aya meran iman. Kos urang kuari set asal bae minggu Allah aya hadir di jero hate. Asal keluar Allah lompat deui. Nggih. Ke nungguan minggu deui bae. Nungguan minggu deui asa asup ka masjid Allah asal deket. Asal keluar hiber deui. Eueuh deui. Geus atuh cenah aing mah moal balik-balik deuk di dieu bae cicing. Abe hadir bae teh Allah teh sanu mere dahar saboros sian. Saat mana kehadiran Allah di jero kalbu urang saat anu paling mulia. Urang mah lain kitu kan. Beuh. Waktu aing diondang ku bupati masyaallah disadiakeun dihormat-hormat aja dipapageun saat itulah yang tidak terlupakan. Goblok. Moal ka dieu aing mah moal ka dieu goblok. Nu dieu Bang jelas. Saat Allah hadir di jero hate sehingga terasa sejuk hate. Perasaan aing dibawa ke alam mana untuk mengetahui tentang Allah.
asa deket Allah teh rarasaan asa ku ngeunaheun zikir rarasaan asa ku ngeunaheun salat saat Allah hadir di jero hate eueuh sasaha iwal ti Allah saat etalah saat anu paling indah luar biasa ku indah-indahna jeung ku hadir-hadirna Allah anu ngatur urang datang ka urang pasrah ka Allah andaikeun Gusti abdi deuk dicabut nyawa saat abdi deukeut ka Gusti daripada abdi hirup nambahan dosa nyangakeun pasrah abdi ka Gusti saat etalah saat nu termulia saat anu paling indah kos kitu pemikiran ahli Allah mah urang mah lantaran mata dunia ceuli dunia irung dunia sunggut dunia urang mah nu diomong-omong teh dunia bae keur ngaji mah kos kieu heuh keluar bae waduh order lewat tadi waktu saya ngaji waduh hanjakal aya hanjakal kan goblok eta jelema eta jadi keur ngaji order teu diangkat hanjakal cak kira goblok teu muliaan ngaji jana daripada order begitu disusul order teu akur hargana tadi geus ngagoblok-goblok aduh cak kira rugi jasa begitu dikonfirmasi teu akur harga panetapan belum geus saat nu mulia ieu teh pasrahkeun ka Allah masya Allah mentak deuk ngaji teh ya geus HP pareman ulah dibawa ka jero majelis geus ulah aya nu nyoting-nyoting ulah anu ngarekam-rekam geus bae rekam ku otak sorangan beres geus ye ieu mah rekaman bae diheulakeun dipake henteu nanaonan mun kitu rekaman dijual aing diberek sia aningan ngejang awak sorangan teuh awas sakedeung deui maneh pararai can kaburu nafakuran can kaburu mikir rugi siapa paeh sia kupar neraka tabi ai hadis ba'dahu yu'minun baka caritaan mana tuh sabada Quran maraneh teh ngimankeun hei kupar Mekah deuk iman kana naon atuh ayeuna sabada Quran teh deuk iman ka mana hayu pabi aya hadis caritaan mana aneh ceritaan Allah teu didengekeun teu dicerna teu diimani ai caritaan film caritaan buku Rusdi caritaan koran caritaan majalah geus luar biasa caritaan Allah datang ka kuari anu can bisa-bisa acan maca Quran sanggeus teu bisa maca Quran aya nu henteu didawamkeun maca Quran sanggeus teu didawamkeun dawam aya nu henteu ngaeng hartikeun makna-makna Al-Qur'anul Karim ieu berita ti Gusti Allah teh aku urang dimumule baca makhraj-makhrajna nu rapih kurang dibaca bada salat baca ala kadar sayat 2 ayat sakitu geus pahara jasa beladieuna urang hayang nyaho makna-maknana cik urang aji tafsir teh supaya nyulusup ka jero hate ieu kan lain berita ti makhluk tapi ti khaliq mantak pabi ayyi hadisin caritaan mana atuh ba'dahu sabada Quran nu ku araneh kabeh diimani hai imankeun ya Al-Qur'an ti Allah tetapi horenganan kos kitu teh dihayu-hayu ge sebaya lantaran cak Allah may yudlilillahu fala hadiyalah sajelema nu ku Allah disasarkeun ku bangkawarahna hatena tu sasar bae fala hadiyalah maka teu aya nu nuduhkeun ka anjeunna imah nama ngarendeng jeung kiai tapi manehana nama kafir bae misalnya di Jakarta di perumahan ieu mah imah kiai ieu mah imah ustad nyana di tengah-tengah tapi aya teu dibere hidayah mah ku Allah deuk disasarkeun makin bangkawarah ka bangkawarahanana malah manehanana ngabenduan kiai malah ngamusuhan bayyudlilillah fala hadiyalah jelema nu disasarkeun ku Allah atuh balik dari betul nuduhkeun iwal ti Allah hakikatna kuari rusak ku Allah bae deuk dirusak masyaallah karim urang ningali Garut bae dek aya naon di Garut ternyata horenganan mabok leuwih ti heula di Garut anggeus-angeusan zina di Garut judi di urang moal aya nu ngadu embe di ditu mah ngadu embe diadukeun domba kotok mah geus puguh di mabok di Garut zina di Garut atuh urang bage woi urang ka Garut yuk neangan cuaca wih
haja-haja di Cikupa ka Garut neangan pamaksiatan. Tuh Cipanas tempat maksiat, Cikajang tempat maksiat. Lamun urang nyaritakeun Garut sararieun. Eta di Cikajang aya kawah. Kawah teh kapan eta teh? Kawah panas, tapi di sekelilingna dijieun ku nyana bangunan-bangunan pake sararina. Geus puguh Cipanas dan lain-lain sebagainya. Sedang dibanjirkeun sakitu teh sedang. Ulah ngomongkeun Garut di lebur sia ge sarua. Je, lah cenah moal banjir. Atuh teu kudu banjir bae ku angin. Sing hade ieu mantep sing hade. Masyaallah karim. Tah ieulah mayyudillahu fala hadiyalah saja lemanu disasarkeun ku Allah atuh Allah nu bare hidayah. Haji ku Gusti Allah wa yazarum diantepkeun fi tuyanihim ya'mahun yataraddaduna tahayyuran terombang-ambing pitugianihim dina kasasaranana kalacutanana ku Allah diantepkeun diutus kiai lain dituturkeun lain didengekeun dituturkeun tapi dimusuhan eta teh hakikat badag disiksa ku Gusti Allah sing hade ya'mahun fitugianihim ku Gusti Allah diantepkeun terombang-ambing ya taraddaduna tahayyuran bingungnya na fitugianihim dina kalacutanana. Urang kuari geus kurang kumaha kiai-kiai ngana kesehatan pemerintah ulah korupsi makin menjadi-jadi. Sieun ya kula mah. Sieun ye di negara urang teh wah asal siksa datang bae. Sumber siksana nyana maraling kabeh. Negara cek ahli politik eueuh bakalan bangkrut sebab negara wah be dibiayaan ku rakyat aya nu kaliwat pajak je eueuh. Pajak kabeh eta kan triliunan rupiah tapi kok negara bangkrut. Urusan hutang untuk memajukan negara kan dibayar perjanjian dengan hasil bumi Indonesia hasil bumi na pohara jasa. Dek naon atuh di Indonesia mah Masya Allah naon bae ge melak naon bae jadi melak awi jadi awi melak cikur jadi cikur emang aya di ditu lain di ditu mah ditu melak kacang jadi korma tuh Masya Allah ieu di urang mah pohara jasa kan dibayar buku hasil bumi di urang teh aya logam emas aya logam perak aya logam besi perunggu eta bae ge jang mayar hutang pohara jasa encan kayu-kayu di Kalimantan encan batu bara dan lain-lain sebagainya balayah ka uyah balayah di urang datang ka urang lembur mah urang teu kudu make uyah mun nyayur teh cukup make cai kelek salaki bae geus cukup asin teh geus sarua bae mahmur jasa di urang nah iyalah mayyudlilillah ya jelema anu disasarkeun ku Gusti Allah fala hadiyalah wa yadarhum ku Allah diantep deui fi tughyanihim ya'mahun ieu urang ningali bae kepemimpinan Jakarta mimpin geus pimenangeun jasa kan Ahok malantaran dukunganna kan pohara jasa sehingga urang boga perasaan kieu amat si nagara kok ngeplot anu kos kararitu andai kata jadi nyana berarti pimpinan orang kafir kan kafir mah hese nyaritakeunana muludannya nama anti sanajan aya eta mangan sakadar pencitraan doang teu timbul tina cinta ka Kangjeng Nabi atuh banigulah muludan ja muludan mah ieu mah rasa cinta ka Kangjeng Nabi ayeuna hadir di dinya ngan sakadar pencitraan deug naonan atuh rajaban jan teu nya nama salat jam moal eta cenah ngabangun eta mah ngabangun ge sakadar ngabangun lain timbul tina cinta atuh agak aju kuari nu mere penerangan ambalaya tapi kumaha wallahu alam lamun deuk dua mayyudlilillahu fala hadiyalah kabelah dituna wa yadurhum ku Allah diantep fi tughyanihim ya'mahun deuk diterombang-ambingkeun ku Gusti Allah Jakarta aya dina tugyan geus tah bodoh tamah kos kitu ikeur carita padahal mah ku Islam ge encan puguh bener tapi ulah kafir-kafir teu ingat nah ieu kiaina ge ngadukung kiaina ge loba nu ngadukung nah kitu keneh di unggal-unggal daerah hati-hati anu ngeunaheun abe urang mantap dipilihna dipimpinna
Ainu benernya sama moal aya ieu moal bari mah moal cek. Jadi kesimpulan namaku Mekah teh ku bangkawarana teu pernah mikir-mikirna dengan sakadar pitayeun doang. Teu pernah tafakur sehingga teu nyahoeun ka pangeran anu asli. Maka tuh pararehna dalam keadaan kafir bakalna nyana disiksa. Memang horenganan ku Gusti Allah disasarkeun sehingga diantepkeun terombang-ambing dina kalacutan baheula eta ku Mekah atuh kuari kunaon aya di urang kuari naudzubillah min zalik nu mantak urang mohon ka Gusti Allah mudah-mudahan negara Indonesia mah diamankeun ku Gusti Allah ditentremkeun ku Gusti Allah dinikmatkeun ku Gusti Allah sehingga orang bisa ibadah ka Gusti Allah dengan mantap bi barokati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Katilu